ente mikir-mikir karena hal semacam itu. Disangka kayaan celi urang teh aya sorangan. Disangka panon urang teh aya sorangan. Disangka irung urang teh aya sorangan. Padahal lamun ku urang dikira-kira ibu, urang pernah minta celi teu ka Gusti Allah. Henteu. Urang pernah minta panon teu ka Gusti Allah. Henteu. Urang pernah minta suku teu ka Gusti Allah. Henteu. Urang pernah minta leungeun ka Gusti Allah. Henteu. Iraha urang minta. Oh, di alam arwah henteu. Di alam arwah urang cuma ikrar iman ka Gusti Allah. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Cek Allah, apakah kuring? Apakah kami? Apakah kula? Pangeran anjeun jawab urang kabeh rempeg salam dunia, rek nunggeus ka dunyana jadi Islam, rek nunggeus ka dunyana jadi non muslim, jadi Kristen, jadi Hindu, jadi Buddha, jadi Yahudi, tetap di alam arwah anjeunna maca syahidna. Benar Gusti, salira pangeran abdi sadaya. Gujrak we ka alam dunia. Nu jadi Islam ku Islam na, nu jadi non muslim ku non muslim na. Nu jadi pertanyaan orang, organ tubuh orang dipenta ka Gusti Allah. Eta mah berkat Rahman Rahim Gusti Allah mere ka urang. Nu dibere ceuli kurungna, nu dibere panon ku nempona, nu bere leungeun jeung ketapna, nu bere kaayaan suku jeung lengkana, nu bere kaayaan beuteung. Bere kaayaan jantung jeung rengahapna. Ti saha eta? Ti Gusti Allah. Mana barometer intropeksina teh? Da ieu. Da kaayaan Gusti Allah teh nyiptakeun kaayaan panon teh. Selain daripada kebutuhan hirup teh kahayang anjeunna mah yang dipake kana kahadean ibu. Panon teh kahayang anjeunna mah dipake kana maca Quran. Sok aturan teh mengpeng dibere kesempatan panon bisa nempokkan lisan bisa ngucapkan. Sok ngaderes Quran. Cenah abdi mah sapoe teh salemar bere salat subuh samemeh nyangu samemeh nangger cai jang salaki sok salembar abdi mah kuat ge setengah lembar teu kanaon setengah lembar yuk urang robah mindset hirup da kaayaan cek paribasana mah cek ti heula geuningannya hirup nungguan salse, nungguan daek, nungguan eueuh kagorengan di awak urang kan bagian kaya jelema kumprung gitu anante. Cek Syekh Ibnu Athaillah dina mangkobah nu kamari geuningannya. Jadi hirup mah ayeuna poe ayeuna teh poe Minggu. Lek sare teh mampu ye setengah lembar, dar setengah lembar. Salah sate henteu. Rebo henteu, Kamis inget deui, dar baca deui. Ade. Nyata abdi mah cenah geus kamari teh geus biasa istiqomah geus saminggu. Alhamdulillah lain-lain teh geus kalewat dua poe jadi wegah we deui tah eta penyakit urang teh. Keuna anu kalewat mah teu nanaon. Da ku Allah jelema teh dibere ukuran kakuatan, dibere ukuran kaayaan kariweuh, dibere ukuran kasusah, dibere ukuran kabingung, dibere ukuran kabunga, dibere ku Gusti Allah. Poe ieu jelema susah, poe ieu jelema bingung. Urang sebagai kaayaan jelema anu berakal sok atuh ubah tina bingung jadi bunga. Tina bunga pertahankeun bungana. Kunaon ku berbagai cara sebagian aku maca Quran. Gitu. Naon cenah make ku maca Quran? Ih, panon teh ti Gusti Allah, da kahayang Allah mah kitu. Panon ti Gusti Allah dikembalikeun deui ka Gusti. Maka cik Kanjeng Nabi geningan man aroda ayyatakan lama ma'allah palyaqra'il Quran. Jelema punya maksud hayang ngobrol jeung Gusti Allah. Da urang moal siga Nabi Musa nya. Moal bisa siga Nabi Musa bermunajat di Gunung Tursina ngobrol jeung nu maha kawasa. Moal urang mah. Tapi cek Kanjeng Nabi palyaqra'il Quran, baca we Quran. Da Quran teh kalam Allah.
Urang maca Quran sarua jeung urang ngobrol jeung Gusti Allah kitu. Belegu kayaan jelema sapoe sapeutik mung ngobrol jeung Gusti Allah. Belegu kayaan jelema teboga kayaan adab ka Gusti Allah dibere panon ku Gusti Allah tapi poho kana nyiptakeunana kitu. Celi pan dibere ku Gusti Allah urang teh. Jag nu maha kawasa tah celi teh jeung dengena. Ieu teh buatan kami, lain buatan Eropa, lain buatan Jepang. Jepang kerame-rame bikin kayaan mobil listrik ayeuna, Eropa kerame-rame bikin mobil listrik ayeuna canggih-canggih, tapi ceuli leuwih canggih. Mana alatna eueuh? Naon baterena eueuh? Ayeuna mobil listrik aya baterai, aya pengisian dina kayaan setrum. Ari ceuli eueuh. Di umur prak lahir nepikeun ka ayeuna umur ka ayeuna 60 tahun, 67 tahun, 70 tahun sugan aya nambah baterai, sugan aya servis eueuh. Ka kawasan Gusti Allah nya. Ka kawasan Gusti Allah. Nah. Terus kayaan bahan jeung ngomongna. Bahan jeung ngomongna coba Gusti nu agung da teu saeutik jelema dibere baham suaraan ibu. Teu saeutik kaayaan jelema dibere kaayaan lisan tapi eueuh kaayaan suaraan. Kitu nya da padol tamat ti Gusti Allah. Nu keur kabagian kitu ti Gusti Allah nya tarimakeun kumaha deui. Ngan teu saeutik yuk tingali geuningan dina acara audisi-audisi dina TV nya. So kaleret ku urang oge kadang-kadang sampai sapeuting dekat 5 jam kaleret teh. Aya antek mah kaayaan jelema anu beunta mikirna hade lisanna alus tapi teu pernah maca Quran. Tapi teu saeutik geuningan didikan Si Ali Jaber almarhum aya kaayaan budak ningali henteu leungeuna kurang-kurangna tanpa daksa. Tapi Quran 30 juz katalar. Subhanallah nya. Eta karunia ti Gusti Allah jeung kasemangatan. Bagian daripada kayaan jelema anu nginget-nginget kana nikmat mata, nikmat kayaan di santi Gusti Allah mampu atuh maca Quran. Kitu. Da bari jelema anu maca Quran teh moal sangsara ceuk Kanjeng Nabi. Moal jelema yang kayaan neangan kabeungharan daripada kapasugihan untuk para rumbu geus maca Quran hade. Sapoe-sapoe penting maca Quran, beres maca Quran ijabkeun ka yang urang jadi. Gitu. Nah, matak cek ti dieu ge ma min napasin ye. Kaayaan napas-napas urang, renghap ranyug urang ibu. So, lamun urang nepikeun ka naon disebutna teh teliti. Saminggu atanapi samenit napas urang sabaraha kali? Tarohlah siga dama napas urang mah per 2 detik nya. Renghap tarik kaluhur sadetik kaluarkeun 2 detik. Eta teh dalam kondisi normal. Keur boga duit, awak senang, teloba kariweuh napas kira-kira renghap ranyugna keur senang sigana 2 detik. Narik kaluar 1 detik, ngaluarkeun 1 detik. Beda jeung jelema keur boga kaamek. Komo amek kasana jadi salaki. Ih, da renghap ranyugna teu eta mah 1 detik ge kadang-kadang meunang 3 kali. Atawa jelema keur capek. Ih, da renghap ranyugna teh nyaan. Jelema manggul kana tanyakan. Beres kayaan manggul nyakesan kayaan ngoprot yang renghap ranyug. Atawa urang jeung jadi salaki rek tujuan nyeun budak, ih sarua renghap ranyug kitu ge. Nah, pas sabaraha kali eta lamun diitung teuing? Wallahu a'lam nya. Sok lamun urang diitung renghap ranyug napas urang dina sajam sabaraha kali? Sapoe sapeuting renghap ranyug napas urang sigana leuwih dari kaayaan 400 kali ibu. Teula mah aya kaayaan ahli anu ngitung renghap ranyug kaayaan napas urang dina sapoe sapeutingna teh sabaraha nya? Da hampir kana 900 kali itu hampir 1000 sapoe sapeutingna teh. Catatanana Omar, awas ma min napasin.
Setiap keayaan ambekan urang, renghap ranjung urang, tubdihi nungges ngadohirkeun Allah. Kana renghap ranjung urang ila walahu pika kodarun. Angin renghap ranjung urang teh geus takdir, geus kakawasaan, geus irodah ti Gusti Allah. Tuh. Sok urang keayaan introspeksi ayeuna. Renghap ranjung urang teh ti Gusti Allah, Ibu. Napas keluar asup ka jero keluar asup teh ti Gusti Allah eta teh. Ku Allah ditakdirkeun. Poe ayeuna urang mampu keneh bernapas poe isukan wallahu a'lam. Ya. Bari jantung kahirupan makan ayeuna teh tina napas, Ibu. Jelema teu bisa leumpang, hirup keneh. Jelema leungeuna leuleus, ima lumpuh wa ima nauzubillah penyakit setruk. Tapi jelema masih keneh imkan hirup. Jelema teu bisa nempo, tapi tetap masih imkan hirup. Jelema teu ngadenge, tapi tetap masih imkan hirup. Jelema teu bisa ngomong, tetap masih imkan hirup. Tapi jelema teu bisa ngarenghap, ceuk kaayaan akal bisa hirup moal, Ibu. Moal. Jantung kahirupan ayana dina napas. Sedengkeun napas eta teh kakawasaan Gusti Allah. Cekayan Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, ye. Yeah. Panapas urang teh ti Gusti Allah. Renghap ranjung urang teh kan direnghap ranjungkeun ku Gusti Allah. Nah, teu saeutik jelema nu dibere napas ku Gusti Allah, renghap ranjung ku Gusti Allah dibere normal. Dan jelema ge aya nu bernapas tapi teu merasa normal. Nyaeta jelema nu ngabogaan penyakit asma. Dan jelema ngabogaan penyakit eungat mah maot teh siga hareupkeun atuh, Ibu. Kitu. So, urang teh kadang-kadang tenempo kana hal nu kecil nu aya dina awak urang. Cek Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari mah ieu panrenghap ranjung urang teh ti Gusti Allah. Nah jelema belegu bisa ngarenghap direnghapkeun ku Gusti Allah tapi ka Allahna teu wau. Pantes saeutik Allah teh eueuh dina awak urang nih, Ibunya. Urang keur ngariung, urang keur di masjid Allah teh aya. Urang keur di pangsolatan Allah teh aya. Oh aya keneh eta mah. Kaluar we ngariung sore-sore komo bari metis tingnya jeung nyeblak. Ih, da kayaan lisan teh ngagorolong sorangan. Darderdor ka itu ka dieu. Ta Allah teh mulai eueuh teh dina awak teh tah. Allah teh mulai eueuh dina hate. Ka mana atuh Allah teh nya? Kitu. Lain mas lain Allah nanu eueuh ngan ku urang dieueuh, dieueuhkeun. Disangka lamun Allah aya dina awak urang lamun terlalu diingatan terus ku urang rasaan hirup teh moal bebas kitu cenah. Kitu. Nah, kaayaan ieu teh Syekh Ibnu Athaillah teh urang belajar cek anjeunna. Panrenghap ranyuk urang teh napas urang teh ila walahu qadarun ti Gusti Allah eta teh. Sok atuh urang kaayaan kembalikeun deui ka anjeunna. Da awalna ge ti anjeunna. Maksudna kumaha? Sarenghap nangingetkeun ka Gusti Allah. Kaluar napas subhanallah narik napas Allah gitu. Mampu teh Allah. Ih, cenah bisi disangkaria dina hate Ibu. Allah. Da lamun teu make belajar, malah mun teu dicobaan mah duh. Siga urang ka gunung gede, gunung nu sakitu jangkungna ditoong we teh dieu kurang teh. Nepi moalnya. Atuh nonton hungkul mah moal nepi. Cobaan leumpangan ka gunung gede cuma salapan jam kerekel. Capek istirahat heula. Ngopi heula. Aya nu ngami heula tidinya berangkat deui awak ngesegeh. Capek eureun heula. Ngopi heula berangkat deui capek eureun heula. Kitu Ibu urang ka Allah ge.
Cina rek dicoban sok cobaan sok cobaan cobaan cobaan. Ah, sapoe teh ieu mah rek setengah lemar, setengah lemar, setengah lemar. Aduh. Ieu keur kariwuh lomba euy. Eureun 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 heula eureun heula eureun heula. Dipaksakeun bisi meledak eureun heula. Geus rineh der deui. Kitu. Urang ge cobaan sok cobaan ayeuna. Ah, cina ayeuna mah rek ka pasir, rek sabari kaayaan maca Allah Allah da sabab rek hak ranyuk di Gusti Allah. Lamun napas urang teu dikembalikeun ka Gusti Allah sabab engke di yaumul mahsyar dipenta kesaksian napas mani dipake naon euing Gusti. Da abdi mah rek hak ranyuk abdi mah selalu dipikiran kaayaan hutang. Mikiran kaayaan itu ieu, mikiran kaayaan kariwa alam dunia manfaat teu. Gitu. Sok belajar ayat nama hudang kayan sare bismillahirrahmanirrahim Allah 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 salah kiri pohokin lah tunahela istirahat dulu kerkayan santai kembali ke diburu-buru mindset Allah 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 terus saya gitu belajar dan para walinya kan hari itu atuh eta teh bahkan kemarin mecek Habib Nopel geningannya kayaan jalmi anu kayaan geus aya di sisi Allah masa sapeuting kayaan shalawat na teu kurang 100.000 maca dikir na teu kurang 100.000 kabrik mah kurangnya kabrik harinya dalamun urang keur cicing we ngalamun kieu tapi hate ngagorolan ka Gusti Allah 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 da kuatkeun 10.000 tuh ibu tong make kayaan tasbih. Sebab tasbena kayaan luncat dikirna eureun. Belajar tong make tasbih tapi hate kayaan omean. Yuk. Allah, Allah, Allah Gusti, panon teh ti Gusti, rek ditempokeun deui ka Gusti ayeuna mah dikembalikeun deui ka Gusti. Celit teh ti Gusti rek dikembalikeun deui ka Gusti, napas teh ti Gusti rek dikembalikeun deui ka Gusti. Otot-otot abdi, tulang abdi, daging abdi, darah abdi, kulit abdi, teti Gusti rek dikembali kendika Gusti sabab dikir nu aya dina hate ngucapkeun kalimat lapan Allah, ngucapkeun kalimat lapan subhanallah, ngucapkeun kalimat lapan alhamdulillah, ngucapkeun kalimat lapan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Eta otot-otot kabehanana ngadengean ibu. Otot-otot dikir kabehanana. Marukan kumaha urang keur ngucapkeun Allah, Allah, Allah. Da darah urang teh bergetar sarua atuh. Pan darah mah kumaha kaayaan awak urang. Otot kumaha awak urang. Urat kumaha awak urang. Kumaha hate urang. Hate ngucapkeun Allah, kabehanna organ tubuh ngucapkeun Allah sarua. Rek di mana dihisabna, maka geningannya dina hawal katujuh kersa umi kamari. Bukan Haji Dadang di dibuka kamati payun nusanes carwantun muka da sabab bisi janten fitnah. Basa waktos ngantuna istri ka Haji Badru di Imas. Eta dimakamkeunana dina tunyangeun kersa umi. Pas kayaan dapal sampeanana digali we. Nu ngagali teu apal ari sugan teh henteu pas kaayaan tunyangeun kaayaan kersa umi kitu. Pas dibongkar geus kaayaan kedalaman anu sama ngagebros. Ternyata mipir pisan kana kersa umi. Kitu ngagebros katingali. Ditingali waktu sarita, subhanallah, 7 tahun kaayaan boe masih keneh putih, bening. Subhanallahnya dicabak tah ku Kang Haji II sareng ku Mang Nedi dicabak 3 dinten eta kaayaan pananganna masih kene seungit padahal tos 7 tahunnya lamun nya ge diminyakan minyakna geus ka mana 7 tahun mah tuh eta sampai di video pada waktu harita abdi ningali nya bodas sugan mah aya hideung si boe teh sugan mah aya kaayaan naon panaring islami mah jadi hideung nya coklat henteu ieu mah bodas gitu salehnya naon eta atuh ku abdi sok ditingali kersa umi enjing-enjing lamun kadenya teh teu weleh kaayaan maca Quran we teu weleh kaayaan zikir we tasbih nu di pegangna teh kitu tuh jadi ketika kaayaan urang mampu zikir ka Gusti Allah mampu mengingat ka Gusti Allah mampu maca Quran ka Gusti Allah da otot-otot teh kabehna ngilu maca ibu darah ngilu maca kulit ngilu maca
kayaan tulangi rumaca, sehingga pas ngantun ahli Quran, ahli zikir, date apalin eta kayaan awakna bakal hancur, moal-moal hancur. So, para alim ulama soleh anu benar-benar ibadahna diterima ku Gusti Allah bongkar sok. Da utuh jasadna. Naon sababna? Taneuh teu mampuheun ngegel kana awak anu dina dirina penuh dengan zikir. Ganggarangan rekayan orang, rekayan cacing, rekayan bilatung teu wanieun nyocrokan kayaan badan anu dina hatena terselimuti kalimat zikir ka Gusti Allah. Kitu. Tah, ieu teh urang tarek intropeksi, rek iraha deui ceuk kayaan Ibnu Syekh Ibnu Athaillah. Ulah nungguan kayaan salse, jelema kumprung hirup nungguan kayaan hayang ibadah nungguan salse. Sabab kayaan maot maka eueuh nu apa? Iraha salse na urang. Duh, ayeuna budak rariweuh keneh, kayaan pagawean loba keneh, itu loba keneh, rek iraha. Da hirup mah pasti riweuh jeung riweuh pasti aya da ngaranana ge hirup di alam dunia da dihitung-hitung senang jeung riweuh nu aya di alam dunia da loban keneh riweuh ibu urang hariung cek paribasana kamari mah ka pantai itu tuh karang potong sinang barang eta ramena meunikat bunga sok di karang potongna paling sabaraha jam 5 jam paling lah da di atas 5 jam mah geus jenuh. Bungah 5 jam sese anak riweuh deui da balik mati sinang barang ka dieu olap di jalan ongkek da anger lieur pan lieur teh lumpat teh kana pusing teh pusing ka bungah lain tuh. Jadi ulah sok ngukur-ngukur ka bingung ulah sok ngukur-ngukur ka bungah da standar hirup mah kabeharana ge teu nu beunghar teu nu miskin kekeh lobaan keneh bingung dihirup di alam dunia mah ketimbang kayaan senang loba keneh kayaan susah na ketimbang bunga bunga na kitu ukuranana mata kulah dijadikan patokan riweuh keneh bingung keneh capek keneh da dihitung-hitung mah lobaan keneh ka bingung mata yuk sempetkeun memeh sare maca Quran hudang sare maca Quran sakumaha samampuna kereyehkeun ayeuna mampu setengah lembar dua poe kemudian kekerek ka sorangan teu nanaon daripada henteu sama sekali ayeuna cenah ayeuna mah rek sambil balik teh rek sambil mengingat Allah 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 hade pleng teh saminggu poho deui ka Allah na teh astagfirullahaladzim kamari teh cenah saura kudu mengingat Allah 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 kitu we kereyeuh. Yuk urang kareuyeuh, urang belajar ngarobah kaayaan hirup, belajar ngarobah kaayaan awak, ulah kaayaan boga alesan ngeureunan kaayaan ibadah ku pedah kaayaan ka selangku sibuk, ku pedah ka selangku kaayaan kariweuh, da kariweuh mah eta mah geus jadi beban hirup urang. Ibu jamaah rahimakumullah, rupina di alam cekap sakieu langkung sinareng kirangna pamugi agung hapuntenna bae. Dina minggon anu payun urang niatan takdim ka Rasulullah, urang niatan kaayaan naon cek paripaosna tasakuran ieu pembangunan anu memang dibitna ku urang, anu memang dibangun ku urang oge bisa dimanfaatkeun deui ku urang. Mudah-mudahan ieu dina pahalana selalu ngocor ka urang ketika dianggo setiap dianggo kasayan. Ngan tetep ngadu-ngadu inu katilu dan ngewa kaayaan tasakuran tapi masih keneh rewok keneh semacam kieu urang ngadua ka Gusti Allah dina minggon-minggon ayeuna sugan aya anu merecet atanapi rizkina aya urang melicet jang ngagegelis kaayaan ieu lebetna bisi ari luarna gelis jerona kaayaan rewok siga kaayaan awan urang ari kaayaan pakaian hade ari hatena masih keneh goreng kabat tur tak kitu ieu teh simbolnya urang beresan jeung jerona da ngaranana ge tempat ngaji mah kudu bersih luar bersih jero rupina di alap cekap sakitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.